Jero tilu minggu katompernaken pamarentah Provinsi Jawa Barat ngalarapkeun program pemutihan pajeg kendaraan bermotor timimiti tanggal 1 Oktober tepi ka 30 November 2024. Eta halte dipihar mampu mereh karinganan ka masyarakat anu boga karep balik nama kendaraan atawa tunggakan. Kaitung saprak tanggal 1 Oktober 2024, Pemerintah Provinsi Jawa Barat ngaliwatan Badan Pendapatan Daerah Bapenda ngalarepkeun program pemutihan pajeg kendaraan bermotor tahun 2024. Eta program teh merea keuntungan keur anu boga kendaraan nyaeta leupas tina denda pajeg kendaraan bermotor PKB, leupas tina bea balik nama kendaraan bermotor K2 jeung saterusna BBN KB2. Leupas tina tunggakan pokok pajeg tepi ka tahun kalima, leupas tina denda sumbangan wajib dana kecelakaan lalu lintas jalan pikeun tahun anu geus kaliwat, tapi denda pikeun tahun anu keur lumangsung tetep dilarapkeun. Eta program teh udagerana pikeun ngaronjatkeun kasadar jeung tuhuna masyarakat tina mayar pajeg kendaraan, sakaligus ngarojong ketak murangan jumlah kendaraan anu nunggak pajeg. Eta program teh mere diskon keur wajib pajak anu mayar pajak kendaraan sameme bea komberna, seperti diskon 2% pikeun nu mayar pajak nu bea komber dina 30 poe, turta diskon 4% pikeun nu mayar pajak anu bea komberna tawa jatuh tempo antara 30 tepi ka 180 poe. Hampir sebulan, jadi program pemutihan kami nilai, kami evaluasi sampai saat ini lumayan sukses, antusiasme masyarakat terhadap pembayaran pajak kendaraan ini meningkat. Jadi kami menghitung sampai saat ini ada peningkatan 20-25% kaitan dengan pembayaran pajak. Khususnya ya dari beberapa kategori ini, bagi penunggak-penunggak yang mengharapkan bebas denda itu yang paling tinggi. Program pemutihan pajak kendaraan mangrupa kawijakan anu mere relaksasi mangrupa pembebasan atau pengurangan pajak kendaraan bermotor PKB jeung bea balik nama kendaraan bermotor BBNKB anu berlaku di sakuliah wewengkon di Jawa Barat. Yuana Kurniawan, Bandung TV.